Nostalgia kapungkur kantos dadapangan dadepongan. Urang nostalgia bari silih dayakin anu haladir ayeuna di dieu teh arah ahli ilmu yan urang mencari hidayah nihayah mah pangintenan tina samrotul hidayah na buah tina mimiti hartosna hasil tina sebuah proses ngamimitian urang neangan kana eta hidayah. Mudah-mudahan urang samudayana ku Allah sing dipeparingan ka istiqomah dina raraga tolab ilmu. Dasok emutnya emut kana cariosan pun guru saur pun guru teh mah satungtung urang masih keneh dibere umur ku Allah, dibere kakawasaan pikeun menghirup udara tegesna napas tong eureun ngaji ingaos kana ieu kitab Bidayatul Hidayah. Bari nanyuhunkeun ditiasakeun sareng dibarokahkeun kalawan nyebat jenengan Allah sifatna Allah. Mahna ieu kitab anu mangrupikeun kitab karangan Syekh Muhammad Al-Ghazali. Talillahi tetep kaungan Gusti Allah haqqo hamdihi kana sabener-benerna puji. Amal maneh maksiat maneh gitu diantep lah cek peribahasa mah gitu kan gitu apa nah lebat karena anu diucapkeun gitu urang teh sarwajeng ikut kana kamaksiatan eta gaul jeung mantan preman mantan begal gitu nya apa ketika manehanana aja atau misalkan urang manehanana nyeun kamaksiatannya jadi teh nginum gitu hareupeun urang intina urang ulah lepas tina ngelingan nya intina urang ulah lepas tina ngelingan itu kan bahasa kalam itu kan aya kalam ku isyarah nya ku sikap kan itu orang itu bahkan bakal melihat karena roman muka orang setuju dan tidak setuju nah kan gitu. Ketika orang teu bisa jeung teu mampu ngobrol atulah di dieu lah misalkan kan gitu ku sikap urang we nu taina urang suranye nu taina urang sok ngobrol balagonyakan jadi dina waktu eta urang repeh nah itu kan bentuk sebuah penolakan urang